Ini dia. Di kebawahin. Geus piceun heula kana urak aing lah. Nah. Mudah-mudahan babon ya. Iya, babon atuh. Jani tinggal Jani Mama Ayu ya, Mama Ayu benar iya mah. Ini kena batu. Hese batuna nya. Oh, ini tuh belum tanah tah bangkutna tah. Mana? Kaluhur. Ah, ka dieu. Tewa atuh. Wah, Saingan tubuh lah. Cokot mah teh. Iya anjing tah. Keluar di buntutna. Heeh, betul. Tah, wadah tah. Oh, bener euy. Oh. Oh, oh. Tah, tah. Tah. Oh, jangan berkedip teman-teman. Bantu doa. Heuh, kadiekeun. Tah ieu we dus. Eh non. Kawas tah nu dina ieu ya. Nah, cacing ya. Heeh, kawas. Buru. Ini badog kita mah. Oke. Sekelan hareupna wih. Urekna. Eta meh ku dua leungeun. Anjing, hese. Pahit ieu teh. Usupna euy. Pahit tuh. Anjing. Keneh kana urak. Keneh? Tak urekna cekelan wih. Eta meh ku dua nyokot. Ka dieu, ka dieu, ka dieu. Aya beunang. Aya. Heuh, anjing ngait. Ah, kana urak nu sejen. Oh. Batu angguran teh belah mana? Anjing, ke buru anjing. Hese ieu. Tuh, anjing, nu ieu ye. Mana, nu mana? Anu ieu. Kanapkeun wis tah. Wah. Geningan ieu tah. Perjuangan. Doa. Heeh. Aduh. Mana pun?